Al-bai'ah make alif lam ma'rifah. Aya syarat, aya rukun nu tertentu dina jual beli. Wasurito lima kunin are syarat barang nu dijual teh hiji kudu ayakuna tohiron suci. Teu sah ngajual najis. Mukut sapi dipenting dikulupruk ditingali geus ngap-ngap ah bae. Beunceut teh ku aing mah. Padahal geus baqiyatullah teu aya hayat mustaqiroh sanajan dipeuncit pangke dijualna ge haram, didaharna ge haram. Hurrimat alaikumul maitatu wadamu walahmul khinzir. Maitah teh hayawan teu aya dukatin syar'iyatin sanajan aya pepeuncitan bangsa syarat tapi syaratna kudu aya hayat anu tetep ieu geus sakarat geus baqiyatullah. Kecuali lamun gering ku cekak eta mah baqiyatullah geus sah halal keneh eta mah asal rumpung jeung gerongna meuncitna tuh dijual najis.